SW healing, jalan-jalan, hayu we liburan. Nu teu garablek hutang wae jadah teh. Udin, maneh daek teu gawe di kandang sapi Mang Haji. Siwa kumaha geus nyakolakeun Udin nepikeun ka S8 nyuruh gawe di kandang sapi. Di mana harga diri dan martabat Udin atuh wa? Geus ulah ngabandingkeun teuing pagawean jeung pendidikan atuh Udin. Ayeuna keur hararese neangan gawe atuh. Maksud Udin mah Udin teh karunya kasih uwa geus ngabiayaan Udin sakola sampai luhur atuh wa. Pamajikan maneh nu kudu dipikarunyaeun mah tilu poe candahar uyah maneh teh. Keur kieu mah ulah-ulah pilih neangan gawe teh Udin. Bae di kandang sapi oge atuh. Emang gajina sabaraha kitu wa? 15 juta saminggu. Gede wa 15 juta saminggu mah tuh. Emang gawena padunaha wungkul. Nenggelan sapi nepikeun ka jadi abon. Oh iya. Iya bunda, sebentar. Kadi heula sia. Sia ek di mah wae kitu. Nyamuhun atuh. Teu mikiran beas ek beak, listrik bayaraneun, motor cicilaneun ngotak atuh. Kalem heula bunda teh atuh teu kaop lalajo Persib bunda mah. Tenang we ke sore Eka Mang Haji ngobrolkeun pagawean. Eta mah terserah, pokona ti ayeuna kudu geus neangan duit. Mending nguseup aing mah. Ayolah buru antar Udin ka Mang Haji wa. Baelah gawe di kandang sapi oge. Ujian teh hayo we ekonomi deui. Mending nyiksa. Jika tuh ya Allah mere ujian teh sesuai jurusan, dabi teh lulusan fisika lain ekonomi. Papa kenapa sih jarang banget di rumah? Kerjaan mendadak, Mah. Dah lah, Mama harusnya seneng punya suami pinter nyari uang. Tadi Mama denger Papa lagi teleponan sama perempuan. Itu siapa? Itu klien, Mah. Mau beli sapi. Padahal segala boga aja lah matanya. Habat pas ya oge, ayah wae. Itu cuma klien Papa. Kenapa sih nggak percayaan banget? Udah 2 kali Papa ketahuan selingkuh. Sekarang nggak ngaku juga. Mama udah gak tahan dibohongi terus. Yaudah, sekarang Mama maunya gimana? Mama mau kita sudahi aja hubungan rumah tangga ini. Kalau itu Mama baik. Rumah tangga balangsak, lalaki anu dinya nyeri. Ieu mah sabalikna. Dieu guys, di jero wae ngobrolna atuh. Aya nu pasea Mang Haji teu enak. Sehat Mang Haji, ieu minantu abi hayang gawe di kandang sapi cenah. Maneh serius gawe di kandang sapi anu kuring? Mohon Mang Haji, abis tos serius. Ya geus atuh, isukan geus mulai gawenya. Nenggelan sapina geus siap kan? Nenggelan Mang Haji ge geus siap, abi mah ek ayeuna oge. Burulah mumpung abi keur sararewot.